Lain ieu pemandangannya. Asa arenakeun kieu komo waya kieu bari dibere halodo. Aduh. Nyawang teh ieu nyawang ti kaanggangan asa bener. Geunaheun pisan. Hese neangan tempat seperti cara kieu ya. Situasi jeung kondisina enak, lingkunganana ramah, nyaman deh. Bari cicing di luhur mah komo euweuh nu ngaganggu. Sa ah bener lalu gina pisan we ieu mah. Nyawang ka belah ditu geunaheun, ka belah dieuna komo ningali ka ditu jalan. Bari komo lamun ti peuting ningalina wah bener seru pisan. Ini rek tahun baru geus tereh teh. Emang kudu neangan lajena keur aturan malam tahun baru. Ini ka dieu ah. Nah. Dah. Ketika euweuh jenda biasa sok di dieu teh. Euy. Mana jenda teh? Naon aya saha itu di handap? Wah jiga si Boyan keur naon ulah ilik. Urang timbul ku aing geura ah. Cobaan. Naon keur naon ya pagaweanana teh? Saha nu beredog? Ba euy diranda teh jendes euy. Kakah ulak ilik ka mana tah? Oh, si Abah keur naon? Keur ieu keur nyawang teh dia. Aduh, geunaheun pisan nyari ieu lingkunganana. Naon eta keur naon di dinya cicing? Heeh, pan urang teh geus tereh tahun baru teh meureun kudu aya pasangan urang ningali janda-janda sih Abah. Tah urang oge ieu teh bari mikir. Heeh, sugan atuh. Bari mikir heuh sugan we aya atuh anu kapakan-kapakan gitu tah. Heeh, barudak baheula mah kan seuningan. Urang mah ketah oge. Heeh, keun bae patah hati oge kumaha-kumaha adek patah entau oge bae. Heeh, hayu atuh. Anu penting masal meunang we hayu. Hayu urang ikhtiar tuh ah liar. Hayu sok ka dieu atuh. Karinya. Heeh, mending ka dieu bari ningali itu tuh, ningali pemandangan teh dieu mah. Heuh atuh urang Ngobrolna di dieu. Di dinya bisa aya batur ngobrolna. Si aya cak-cak eta cak-cak non anu gede lain cak-cak bodas. Lieur si Abah mah. Mun erek nya si Abah turun pan urang urang neangan jenda teh di handap ah. Kaur. Lieur. Bah, Yo, jelek mun erek Abah turun ka handap atuh. Sidik geunah di dieu di luhur tuh tingalikeun pemandangan. Ae heueuh. Ah, tingalikeun itu. Laluasa kieu tuh ka ditu. Komo bari mikir urang non mikir keur malaman tahun baru mun meunang awewe heuh. Ngan heuh dasar we urang loba kuputus wae aing mah ting kumaha. Heuh nyata ah. Jadi diputuskeun wae. Pas urang matan. Heuh matak lamun meunang tadi anu nongkrong-nongkrong atuh jendes-jendes. Heuh urang neangan geura yuk. Sugana aya ari masih keneh sorangan naon ari bieu di dinya keur naon naon. Naon aya bieu teh di handap. Oh aya. Heeh. Urang teangan tuh yuk. Hayu. Hayu urang heureuy ya. Pokona bieu teh aya ieu Heeh, hayu. Aya tuh. Daripada kaluman kieu Oh, hayu bah. Iya. Kan enak teh tereh tahun baruan heuh. Heeh. Ece lengo. Ikoh lengo. Urang neangan ya. Hayu tuh ka mana? Nu bae lah ayeuna mah rupa mah penting mah duit ayeuna mah keun rupa mah lah. Heeh. Urang neangan anu ieu lah, nu bermobil kitu. Pokona mah anu bisa pangmeulikeun jagong, nu pangmeulikeun sosis jeung bakar-bakar. Heeh nya. Urang neangan ieu lah meh teu meuli urang. Rupa mah bae lalaki selingkuh mah nu penting mah duitan erek teh duitna lah. Heeh. Urang neangan we. Siapa tuh? Hayu atuh nya. Pangneangankeun. Naon hayu tuh ah. Hayu atuh. Tapi urang teh bingung Ceu. Rek neangan lalaki ka mana deui nya? Ka mana atuh? Teuing. HP aing hurung teh kuotaan euweuh. Wah, euweuh sidik. Atuh rek neangan ka mana urang ayeuna? Teuing atuh. Geus atuh urang balik heula we yuk. Kewe geus di imah lah ngobrol mah kumaha-kumaha mah. Heueuh da lieur atuh euweuh lalaki teh ge. Urang teh buka duit teh sugan we aya nu ngalewat lalaki atuh. Situ. Terus kok banyak. Ayo atuh buru-buru. Yuk, ah, urang mun teh tadinya balik heula we. Naon heula we di imah mah lah aing mah. Ayo lalaki ayo lah. Alah ceu cigah nu purpis hayu ah bisi hujan. Heueuh hayu. Hayu atuh buru ah. Kali ada aku kulilintengan. Neo temang ya. Sacara cicing pasti aya nu ngalewat urang erek. Tong diteangan lalaki mah ieu nu bener mah datang ka imah cicing. Ah, sugana itu banyak. Heeh, Ya, tahun iya. baru mah heeh. Urang neangan da maknya urang atuh. Heeh. Lalaki hungkul teu puguh babakaran Tah, itu, oge, Bah. heeh. Urang urang ieu we. Urang neangan sugana atuh mebenangan. Sugana menang awewe ah, sugan aya atuh Yan. Heuh. Urang teh urang mangfaatkeun malam tahun baru mah. Lah, si Abah mah. Urang Bah, jeung hah mungkung. Eh, Itu aing teh. Nah, mana? Itu anu tadi cek urang. Wah, ayo geura. Aing gak ngobrol sorangan atuh kosan gelo wah dipikir-pikir mah. Tuh, Bah. Tuh anu cek urang tadi tuh. Heeh. Mah Cukup lah ngojehna. Urang sampeurkeun yuk. Ayo, Bah. Yuk. Cigana mah. Sugan euy. Cukup apa urang ieu ah. Pada eueuh mah urang teh. Urang mah pan eraan, heuh. Jadi ente anu ti heula. Eh, kira-kira Heureuyana. bakal daekeun moal. Daekeun cek urang malah daekeun. Wah. Da manehna ge keur bararingung eta teh bararingung. Oh, oh, Da teu boga layan awewe hungkul mah da rek naon sok. Oh, oh, nya, Bah. Malam minggu malam tahun baru. Ayeuna awewe hungkul. Ieu mah euy. Kieu heureuyang. Ah, Bah. Cukup euy. Bener. Hai. Aku kak Teh nuju naon? Nuju kieu we, nuju ngantosan anu dongkap. Biasa kan ini Abi. Mangga we atuh ari kersamanya cuy nya. Mangga wae. Hayo atuh ah kalebet. Yuk, Bah. Yuk ah. Ayo. Ayo mun aing mah ngaji dong nya eta nya teh cicing pisan lalaki teh tinggal. Nah, ka dieu mun. Asa kumaha sih pisan. Aing mah kamu tuh malam tahun baruan udah orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Garelis. Wah, teh cek mah garemoy we. Heeh. Ieu mah. Eh, urang tuh Deh. Eh, atuh abi. Mangga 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 sekap. Ya sekap aduh. Oh, yes teh. Eh, eta sok atuh aleueut eta ah. Mangga mangga mangga. Bil eta pameng bilih kirang. Tuh. Wah, ini nah deh. Tangan ayah hiji. Hiji. Naon ari eta? Hiji kitu. Teh, nya teh hiji. Jeung ponok teh ponok. Eh, sen enakan keneh nu pondok sareng nu panjang mah seueul kanu angen. Naon cenah cigana sia. Mah nepi. Sok raosan geura ih manis ciga abi da teh teh ieu na teh rasana teh. Deh, ieu mah Bah. Buah sarua teh boga duit. Jigana mah meureun. Heuh. Ai aa teh ti mana? Di paridinya. Oh, bade ka saha? Ah, itu rek mari mira ieu we. Yang dan itu bah pan tarah tahun barunya. Nya. Oh, nya ih abi Yang ka malam beneran tahun ih baru. abi teh ah oh hoyong tahun baruan ih. Nya atuh meureun tiasa ka dieu ah. Biasa mata Biasa. abi ge Oh. milari rencang teh da. Oh, atuh kitu mah abi bade nyediakeun heula jang tahun baruana engke jang bakar-bakarna. Ya. Berarti meureun aa ke lamun ke ka dieu nyanak sosis, Abi mah hoyong daging jago, sapi. Heeh, daging sapinya. Jeung eta we anu baso teh geuningan, anu jang dibakar. Mantegana, Nu sagede kieu heeh, nu Enak. sagede kieu teh, anu saageng kieu teh geuning ah, nu Oh. saageng kieu nya. Sosis. Sanes basona Baso. saageng kieu. Sosisna we hiji Nah, hoyong nu amun nu ageung. sosisna nu saageng kieu. Nya sosisna nu panjang teh geuning. Naon Nya. da atuh teh enakeun Ih, upami raos sosis mah. ari si Aa mah engke pokona mah ku abi disamaraan pokona mah si janda berasa gadis ya rasana teh kita si jagong mah. Terus Pokona jadi mah aya mantap. kecapna mah Oh, nya. teteh teh Ya. janda. Kecapna. Eh, Aya keneh. eh janda. Pokona mah abi di dieu di bumi nyediakeun kecap Menawi, sareng eh. eta sareng uyah we hungkul nya. Ih, Cenah nyanak gadis, etana. janda. Kenapa mah hoyong daging? Oh. Palingan da Pokona abi mah hoyong daging. Ari Cos. ai atuh kaharewosan wae atuh ih. Tadi yang pada mikir kanggo engke bawa Ya sok engke atuh malam. tuliskeun bilih hilap. Ah, tos we dina otak. Sosis, daging, baso, teras jagong, Ada basona nu ageung. Barbecue teh nya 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 basona nu saageng kieu, sosisna sepanjang saageng kieu gitu. Bari meurepan basona teh. Eh apan buleut. Oh, buleut. Nya apan baso mah kieu. Da teh aya ai baso nu kieu mah kitu nya. Oh, adih. Eh, teteh bade dibakar gitu, bade dibakar, bade Muhun dikulub. dibakar pamit teh aya mah cokor abi be diduru Oh, gitu. gitu. Muhun. Mending kuning oge. Mending dikulub pada aja ke. Ada Jika abdi mah oh teraos. Apa malam tahun hoyong babakaran sanes kukuluban. Eh ulah hilap sareng eta naon anu ngebledug hurung teh naon ieu ngaranna teh. Bom. Tah eta. Oh, Bom mah mati meureunna. Ah, pokona mah anu kitu anu ngebledug. Aya ge granat di abdi Teu mah. sawios lah emeh mah batur ka hurung teh naon lah. Nya dapat Nah, bebas ya malam tahun bebas baru, malam bebas. tahun baru mah ah bebas pisan Bebas. pokona mah kitunya. Eh bade ngalueut heula tuh aya kopi Naon ya. mah? Nya atuh. Ceu, aya Sanes kopi eueuh, Ceu. nawisan atuh da kedah oge di asongan. Nya Pan abi mah tamu. Nya satu ieu lanceuk abdi teh narek nyieun heula. Masuk. Kumaha ieu monggo. Ponok. Nya. Ih raos anu pondok teh. Raosan geura sok. Ah. Eh, Ya makan. Nyobian. Ieu mah jagung. Ka dieu teh geuningan eh. Ah, sok buru bae lapor ayo. Iya atuh kopi da. Naon teh? Bener ieu mah. Manisna manis rasa jandanya. Nya ah, aya kumaha. Ih da atuh janda ayeuna mah rasa gadis, gadis rasa janda kitu ayeuna mah pan seueurna ti Bali. Gitu. Nya sok atuh leueut heula. Mangga mangga. Aduh ditampi atuh. Nya mangga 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 sok. Di. Tah nu kieu kue teh. Pan eta teh Bener, Roma nikmat jangan kau pisan, menyakitiku aduh. Roma. Eta teh eta nami kuehna teh Roma. Ini teh kue Iya. aku tersakiti. Aring teh wong ieu teh tabuh sabaraha. Abah di mana-mana ge meureun naon teh tahun baruan mah jam 12 ya abah mah atuh tabuh salapan ka Sanes dieuna. pan babakaranana Tabuh panginten. salapan Oh, tabuh salapan tong wengi sih. teuing. Tos magrib we pan bakareuna seueur. Oh nya tah tos magrib kitu teu sawios atuh tos magrib we lah ka dieuna. Pan Betul, bakareun atuh. teh sosis, bakso. Abah mah bade ngagaleuh heula, Nya kedap deui mah nya. Engke aya nu ngajejapkeun ka dieu. ari abahna moal ka dieu. Nya ka dieu atuh. Oh siap atuh ari kitu mah Engke awas tah ulah dijajabkeun, nya. ulah ngabohong. Ulah Da jeung ngabohong. banyak ya Bu, sekarang-sekarang mah lelaki teh banyak dusta gitu ya, banyak Pokona mah di ngabohong karungan gitu. we engke mah Banyak bareng ngaleor kawas sanakna. orai ulang. Apa tuh orang ulai abah? Nu kitu geuning luar leor luar leor gitu. Abdi mah Kadal eta mah Eh, sanes atuh. orai, Oh, sanes orai. kadal orai. Bilih pejarkeun ngabohong ti dieu atuh nyana karungna. Oh, siapnya boga Nya. karung tuh, Cuk. Nyulaeun karungna nyana Ari karungna. abah karung jang naon? Emang Apa? iya bawaeun Kanggo sosis. bawaeun jagung. bangsa. Atuh sosis mah pan ka Alfa. Daging atuh pan dihijikeun di Oh, so atuh aya karungan jadi karungan. sakarungkeun gitu. Engke aya nu ngajajabkeunana ka dieu. Atuh abah we milarian ah abi mah horea. Kudu sakali ieu mah. Oh, abi teu boga karung. Pengarahan. Ah, baik sapenting mah yeuh. Ayo teh. Eh, eta kopina lho, atuh lah. Atos cekap ah, mohon mang atuh mohon pajeng deui atuh. Abah ulah awas ya ah, abah mun ngabohong. Moal moal ngabohong, nah aja Maghribnya. ngabohong atuh. Pada maghrib. Nah, iya siap. Lumayan tuh cantik. Urang mah teh atul irung cu, asa geus ngambeu eta nya. Cing aya. Aya aya korongan euy. Meureun. Masuk otot kumaha. Atuh nganu panon urang. Kita geus teu kuat ngambeu eta ngambeu daging. Heeh. Nya, Hayang geram nih, hayang geram kepeuting. heeh, ning geus hayang kitu nya kanu daging kitu tah. Biasa geus kamu. Heeh, ayo atuh. Pamentan naik lomba kitu. Aing mikirna teh lain kuna naon. Heuh, gimana duit Heeh, pan urang teh tadi nama pan hayang milu kitu maksudnya bari milu. Rek nurut Heeh, gitu. maksudna teh. Aing teh Nah, kasih kudu loba modal urang. Tuh kan mah kieu we urang teh ide lah. Urang neangan kebun jagung, urang maling jagung we yuk. Heeh, udah daripada eta mah nya. Heeh, daripada urang keundangan mah. Heeh, ayo atuh. Heeh. Mending oge urang tinggalian heula ayeuna. Ah, itu aya barudak. Urang tanyakeun ah. Nang. Ikum. Ngajang nuju naraon? Menuju main HP. Oh, main HP. Lain ari di dieu anu aya kebon jagung belah mana? Abah paling dinya. Aya, Pada naon? ayo tuh urang anteur, urang ningali. Ah, pokokna tingali urang anteur heula urang ningali. Ayo. Engke we lah badami nama di jalan. Oke, siap, Abah, Bah. Ayo. heeh. Kan kita malam tahun baru. Ya. Nah, urang babakaran. Ayo, Bah. Heeh, siap. Yuk. Ya di antosannya di luarnya. Yuk. Kumaha euy? Ini Mi. Ini bukan di sini. Mana? Kumaha tuh, Bah? Ini itu. Nah, si Abah kuy ka mana nih? Ini teh balik si Abah mah. Wah, itu urang ketemu deui ge. Bae lah. Syukurlah neangan heula barudak cuan aya. Lain kemana barudak teh nya lila ieu teh. Nah, ah, bari leumpang. Be. Nah, heubeul barudak teh. Moal-moal budak teh. Bohong ngabohong ya, teu kalaluar. Ah, teuing urang dihareup sugan. Urang teangan heula. Ka mana tadi si Abah teh nu ngajak ngajak neangan eta teh kebon jagung teh? Oh, siapa teh? Di mana abong abong ngajak cenah nya. Siap orangnya. Heeh, siap ting ka mana siapa itu? Duh, di mana euy si Abah teh euy? Be, barudak ka mana eueuh? Lain ajeng si Boyan ka mana jalan adi eueuh diambut. Eh, ayo mah. Urang mah jalan dia ai di dinya ka ka mana? Ngumpul ka ditu. Ah, aing mah euy kawas anu gelo we ngobrol sorangan dipikir-pikir mah. Hei lamun tahun atuh Noel atuh jalana urang jangan ka mana? Itu Abah teh eueuh. Urang dianggap anu gelo atuh lina. Pi, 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 itu si Abah teh, pi. Jauh-jauh. Abah, Abah ka dieu. Eh, oh itu giningan nungguan barudak teh teh. Ginian. Aya teu? Aya. Aya tadinya. Jeung yuk urang tingali heula, urang survei heula. Ayo, Ayo. Survei heula cobaan. Urang survei. Adak di arah ayeuna, adak ngarah ayeuna. Tah, ieu bah kebon jagung teh. Oh iya. Ieu banyak garede. Heeh. Geus karolot juga nama jeung yuk urang tinggalian, urang tinggalian heula. Alah, Bang. Ari ieu anu bogana urang mana? Eta mana berarti orang dieu. Nah, bah bade bade meser. Lain, Jang. Adek maling. Nah, make maling mah. Udah ari meser mah kedah ku acis atuh, ari maling mah moal ieu matak nanyakeun anu bogana teh jauh deketna gitu. Aduh, kumaha pi? Geus mending urang babarengan jeung Abah. Hayu atuh. Da naon keur babakaran. Oh, hayu tuh bah. Da mana naon. Tahun baru tapi euy. Tahun barunya. Itu. Asa manggoda kieu da garede. Oh, wah kitu nu bogana ya. Ah, aing arek bari tinggalian Anu euy, anu gede atuh nu gede. Pilihan heula. Tah, Ah, leutik eta mah. Ngawas leutik mah. Udah atuh bisa batur. Bisa nu bogana ceklan ceklan. Ameh ngeunah. Geus kurang. Tah, ieu ieu tuh. Iya, nah orderan heula lah keur engke peuting. Nah, jika aya nu mau. Oi. Oh, Dit, ayo anu ada bandel weh. Ah, sia. Wah, ieu. Eh, ieu di tas saya ada. Itu ah, tuh.